Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bidzikrillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina maulana Muhammadin sallallahu wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Faqala aidan wa la taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwas bal ahya walakin la tash'urun. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam kafa hisabuna sakabil maut. Faqala aidan mutu qabla an tamut. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Hadratul mukarramun, pemirsa, para kiai, para jengan, para asatidah, wabil khusus hormatan simkuring akhina fillah, pemirsa di Sadu Soreang, akhina fillah ingkang rayi, pemirsa Ustaz Aji, akhina fillah pemirsa Ustaz di Cileunyi, para sepuh bin sepuh, saamalan, saguru, sailmu, saajaran, kusim kuring lebih hormat. Dulur pangatur waktu baraya pangjajah acara. Mudah-mudahan mantena sing dipasihan ilmu manfaat turiskan kaki kita Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bangga urang sami-sami panjatkeun puji sekali syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Eta kalimat panjatkeun puji syukur lain dengan syukur bahasa lisan, tapi rasakeun dina hate sehingga benar-benar dina ieu kasempatan sing belesat ieu rasa pinuh ku rasa syukur ka Allah. Mudah-mudahan rasa syukur ieu sing mampu menggetarkan aras. Mudah-mudahan ieu rasa ieu sing dugi usul ka Allah Subhanahu wa taala sehingga urang sadaya bisa dianugerahan ku Allah pikeun dikir ka mantena. Mudah-mudahan ya amliah dikir terlepas dina diri orang sampai ajal menjemput, sehingga suatu saat kalimat terakhir ku urang diucapkeun nyatana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kungalangkungan ieu ngahadaman, kungalangkungan ieu acara, mudah-mudahan andi pelopori ku keluarga besar ingkang rayi Haji Heri mantena senantiasa aya dina istiqomah melaksanakan berbagai amaliyah ibadah tambih jebar rezeki sinareng kamuliaanana kabahagiaanana pala putra putri sadayana sing janten hamba-hamba Allah anu lengan saukur jadi kabanggaan kebahagiaan anjeunna tapi sing nyanak sing bisa nuntun umat na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jalaran kana hal eta sapatutna jeung sakuduna mudah-mudahan ieu kalimat sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ieu sing jadi wasilah usulna urang berbagai amaliyah ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang sing kalebet di antawis umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu senantiasa dibimbing ku taufik hidayah Allah nepi ka akhir hayat, anu senantiasa bisa nyontokeun perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga urang euyeup, sehingga urang sarerea bisa ginting ku akhlakul karimah, sehingga begitu jalma nu sejen ningali kana diri urang teh timbul simpati. Oh iya geuninganan umat Muhammad, geuninganan ieu cirina
muridin tariqah Qadiriyah Naqsabandiyah teh. Sehingga batul begitu ningali ka urang hayang nurutan hayang ngiluan kana zikir sabalikna hal lain antipati hartona harbakat kaum make jeung ijin ka urang. Mudah-mudahan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngangkan ka urang sareng jadi umat amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ikhwan rahimakumullah, dina ieu kesempatan urang sadayana secara zahiriah ngariung tapi secara batiniah diriungkeun. Nah make jeung diriungkeun sebab sadayana pikeun jalma atana pikeun para muridin anu keur diajar zikir mah anu kajadian itu teu lepas tina nu disebutkeun zikir. Zikirna zikir asma, zikir sifat sareng zikir afal. Makana segala paregat paripolahan orang di alam dunya teh ulah lepas jeung dilepaskeun tina zikir asma, zikir sifat sareng zikir afal. Beh dituna begitu parantos memahami kana hal eta, nu kadua ngarasakeun kana hal eta, maka hirup bakal moal aku-akuanan. Sabab naon? Sabab urang bisa mengucapkan kana zikir asma, urang bisa bakal ngarasakeun kana zikir sifat, tur urang memahami bahkan pika ma'rifat kana zikir afal, ieu samata-mata anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Moal pernah ngaku sagala rupa amal perbuatan, moal pernah daek ngaku kana sagala rupa perkara ku urang dipidamal. Ieu semata-mata ku sabab nyatana pitulung Allah Subhanahu wa taala. Nama kejeng pitulung nu kahiji teu kabeh umat manusia di alam dunia ngagem kana agama Islam. Punten nya abdi bade nganggo bahasa Indonesia sakedik kemargi aya kasepuhan aya sepuh sim kuring ti Medan. Jadi bade nganggo bahasa Indonesia. Lain sombongnya kade. Anugerah dari Allah, tidak seluruh umat manusia ini memeluk agama Islam. Pilihan. Kemudian daripada anugerah tidak seluruh manusia memeluk agama Islam, tekabeh umat Islam, tidak seluruh umat Islam itu berjalan di dalam sebuah perjalanan yang sudah perjalanan ini ditentukan tata caranya, teknisnya, metodenya, yang dimana ilmu ini muktabarah alias terus nyambung kepada baginda Rasulullah SAW, bahkan usul kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah keutamaan yang disebut dengan tariqah. Kenapa? Yang pertama, tidak seluruh umat Islam ini memegang tariqah. Kemudian yang kedua, tidak seluruh para muridin pun diberikan kemudahan untuk mengamalkan tariqah. Sabab naon? Sabab kadangkala yang namanya sebuah ilmu begitu diamalkan, orang mau mendapatkan sebuah kemuliaan ataupun derajat di hadapan Allah pasti melalui sebuah ujian. Jadi ringkas nama menarik bener teh arek memahami terhadap sebuah kebenaran itu pasti bakal diuji dulu. Kenapa seperti itu? Karena ini adalah sebuah pekerjaan yang sangat luar biasa. Kenapa dikatakan luar biasa? Karena yang melakukan terhadap amal ini bukan orang-orang biasa. Keharti itu. Oh, keharti ada orang Malaysia tuh. Yang mengamalkan amalan ini bukan orang biasa. Siapa? Para wali Allah. Para waliullah yang mengamalkan ajaran ini. Para waliullah yang melaksanakan ajaran tariqah ini. Mereka adalah orang-orang yang luar biasa. Kenapa seperti itu? Wali itu bukan dari pedodhiyah tetapi karakter wali itu. Nama kejadian disebutkan karakter, tinggali. Dan para wali anu satu jeung sawi mah beda. Para wali itu sudah tidak memperhatikan dan mementingkan masalah casing. Ini Ustaz Agus masih kene make casing. Para wali mah ban katinggali ge compang-camping jeung sajabana. Tetapi walaupun pakaian compang-camping, hatinya tidak pernah compang-camping, tidak pernah bolong untuk zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka adalah orang-orang yang sangat luar biasa. Jadi lamun luar biasa berarti secara lamun dina barang ieu teh mutiara.
Kalau di barang itu emas cing punten kalau ulamun orang meuli besi eta bakal diuji moal. Lamun meuli perak bakal diuji moal. Naon sababna da geus nyaho. Besi mah tinggal di kilo we. Tetapi begitu ada orang yang menawarkan ini emas diuji moal. Naon sababna? Sabab bisa wae sakin taleun besi eta harga sagrameun emas. Pasti bakal diuji. Begitu orang yang masuk ke dalam thariqah belajar untuk benar, maka pasti bakal diuji. Kenapa? Karena dia akan dibentuk oleh Allah menjadi emas. Pasti bakal diuji heula. Kade ulah kakarak asup kana tarekat teh, begitu diuji teh gelo anjeun. Tarekat teh kieu geuningan aing. Dagang jadi seuseuh, duit jadi hese. Pamajikan mabur. Awas, itu adalah merupakan sebuah cara Allah menguji tentang kadar emas kita. Apakah kadar emas kita ini logam mulia? Apakah kadar emas kita itu hanya 18 karat? Apakah kadar emas kita itu 10 karat? Atau emas urangan sakarat? Begitu asup diuji teh langsung modal. Da emasna teh kan sakarat. Nah, ini awas. Terus sampai kapan? Sampai Allah memilih kita menjadi mutiara di tengah-tengah perak dan besi di alam sekitar. Hiji kan? Ya 10 menit deh. Kenapa yang sambutan tapi sebelum bentor lah. Jadi yang pertama orang yang mau benar itu pasti bakal diuji tentang niat kebenarannya, tentang niat mahayang benernya jam tena itu pasti bakal diuji. Kenapa? Karena dia akan menjadi emas. Kenapa seperti itu? Karena nanti emas bakal disimpan dalam satu tempat yang sangat indah. Ari besi di etalase ante. Di mana disimpan? Di juru ngabugrug. Aya nu dan emas dihanapeun kolong tangki. Moal aya sebenarnya. Yuk jangan aja hari loba tangkina can pernah nyimpan emas di hanapeun tangki kamar we dicepukan. Nah, orang yang belajar dzikir, orang yang mau benar, maka dia akan menjadi emas. Nanti disimpannya itu fi illiyin, di dalam tempat yang sangat tinggi. Di mana di illiyin, baik di dunia maupun nanti di alam arwah, di alam ruh. Makanya para guru-guru kita ini, guru orang sararea teh cicingna teh ayeuna teh ngahijina di mana di illiyin, satu tempat yang sangat tinggi bersama dengan para nabi dan para rasul. Mata kelamuan orang ayeuna haulan sebagai bentuk mahabah ka guru daya sanes supaya ruh-ruh urang sadayana engke digoro dihijikeun dina mana dina tempat anu kacida pisan luhurna, dina kacida tempat yang sangat tinggi berbarengan dengan mereka, sehingga guru urang bangga nyebutan ngaran-ngaran urang di poin baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun secara medis mah sesungguhnya dalam diri manusia itu yang disebut dengan sel induk. Sel induk seluruh makhluk itu adalah Nur Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sel induk inilah yang dibangkitkan oleh thariqah. Sel induk inilah yang disambungkan oleh thariqah mulai gurunya sampai kepada Rasulullah, wasilah malaikat Jibril dan musul kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa seperti itu? Karena suatu saat jantung yang merupakan sel induk, di antaranya sel induk itu ada di jantung. Begitu jantung kita berhenti, maka sel induk ieu bakal dibawa deui usaha ku guru ka guruna sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena setiap detak orang yang berzikir itu tidak boleh lepas daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak Allah. Terus cing di tempat ruh di mana? Tempat ruh di mana? Nah, jantung. Karakter di dalam hati. Begitu kita memperingati haul tiada lain, mudah-mudahan ruh urang sadayana, mudah-mudahan ruh kita ini yang suatu saat akan lepas tina naon tina raga urang digerok kepada ruh-ruh muqaddasah
arwahnya guru-guru urang sadayana. Amin. Namun sebabna sabab arwah guru urang sadaya nama geus digeureuh ku Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Lamun murid teu ngabogaan mahabbah kanu jadi guruna, maka ruhna moal pernah bisa naon, moal pernah bisa ngahiji komo make jeung digeureuh kudu jadi guruna. Tah memperingati haul ka guru-guru urang sadayana diantawisna mempamenes daya sanes mudah-mudahan ieu ruh nu kotor digerok kudu bersih suatu saat bakal jadi bersih eta ngahijikeun ruh ieu teh bersihan ruh urang sabagus loba kakotoran ruh urang mah tong borning ayeuna ruhna dan jasad ge urang geus kotor kotoran wae terus Kanjeng Rasulullah masaking ruhna parantos bersih. Kanjeng Rasulullah mah tong boroning ruhna jasadna ge punten jasadna ge dugi ka diciuman ku para sahabat. Tilas wuduna baginda Rasulullah ditainan ku Bilal bin Rabah terus dikumaha dugi ka dipasikeun ka para sahabat dibagikeun. Diangon-angon tafaulan jeung tabarukan dianggo obat. Bahkan Ummu Salamah salah satu istri Rasulullah upami baginda Rasulullah parantos kulem teras kesangna teh naon nempel kana ieu ye. Kana naon? Karena samak cara karpet baheula mah. Ting samak teh nu ditu nya. Heeh. Di perut eta naon? Si samakna teh kesangna teh terus dibotolan. Begitu ditaros ku Rasulullah keur naon eta? Ya Rasulullah ieu kanggo lanong kesang baginda Rasulullah keur lanong murangkali anu nuju paranes teuis. Kunaon sabab ruhna tidak pernah lepas daripada Allah Subhanahu wa taala. Ari urang kesang urang di perut. Pernah kesang urang di perut ku pamajikan? Kesang urang mah lain nu gering cager, anu cager. Corona. Cager dicari gering mah. Nah, bedanya seperti itu. Maka kamari terus dibahas di saksi ini alhamdulillah kumua Karawang di saksi ini ku Abah Menes. Taya sanes urang mah yang diaku murid. Pagawean jewek ieu mah Abah supaya ruh urang suatu saat bisi ku Allah nu Maha Suci mah ieu ruh teh teu digerok cing ku guru ka dieu ka dieu incu ka dieu anaking ka dieu murid hayu babarengan jeung mama. Makana kade pikeun hiji murid kudu ngabogaan dina hate ngaku kuring teh murid anu saya sudah punya guru. Inilah merupakan sebuah mutiara awal kita untuk bisa sampai ke hadratul Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa taala. Nu kaduana sakedik 3 menit deui. Nu kaduana orang yang berzikir itu punya ciri. Orang yang berzikir itu punya ciri. Naon ciri? Hiji we lah kan ke urang bahas deui. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila. Kita garis bawahi kalimat al-batila. Hartosna kumaha orang yang berzikir kepada Allah maka dia akan berucap rabbana ma khalaqta hadza batila, segala ketentuan engkau yang terjadi di muka bumi ini seluruh perjalanan itu tidak ada yang salah. Hartina nu kahiji hirupna teu nyalahkeun ka Allah. Kenapa seperti itu? Sabab loba jalema anu nyalahkeun ka saha? Ka Allah. Nah ieu teh hirup teh asa kieu-kieu teuing, asa susah-susah teuing, asa hese-hese teuing, batur mangeunah ngahariji jeung keluarga urang mah pisah. Awas Nabi Adam alaihissalam dipisahkan oleh Allah dengan Siti Hawa itu 350 tahun. Urang mah kakarak sabaraha poe geus pisah hayang balik deui jeung pamajikan teh. Dikir kakarak ka dieu saja geus kumerot hayang balik pamajikan, hayang balik pamajikan. Nabi Adam dipisahkan ku Allah 350 tahun. Urang masuk. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah. Balik deui. Segala yang terjadi nuku urang dina karambatan yang sangarupan ieu teh sadayana teh naon? Rahmat Allah. Sabab tugas kerja mah anu keur dzikir mah nganti-nganti rahmat Allah. Begitu ina rahmat maka tidak ada sesuatu perkara tidak menjadi sebuah kebaikan. Pasti di situ ada nilai kebaikan dan kebenaran serta kemuliaan serta fadilah yang Allah berikan kepada dia. Jedah. Nu kaduana begitu hirup geus teu ciri jalma nu dikir, begitu hirupna geus teu mampu atanapi moal nyalahkeun ka Allah. Lamun urang nyalahkeun kana ka Allah becan dikir eta.
Kali deui. Lamun urang masih kena nyalahkeun karena katang Tuhan ti Allah, bahkan nyebutkeun ge, nah doa teh ieu can diijabah. Nah, sakitu hungkul ge, nah ieu doa can diijabah. Tapi nah ieu teh kumaha doa urang teh asa can kalakonan. Itu sama dengan menyalahkan Allah. Berarti encan dikir. Sabab efek pembuktian daripada orang yang sudah berdikir dalam berucap Rabbana ma khalaqta hadza batila, maka nu kaduana efek nu kaduna hirupna moal salah. Sekali deui moal nyalahkeun ka Allah, nu kaduana hirupna moal salah. Dia tidak akan menyalahkan Allah, yang kedua hidupnya tidak akan salah. Itulah keutamaan orang-orang yang berzikir. Jadi terus dikir, terus intis ngabersihan hati orang. Kusabab Allah mah bersih tina sifat kekurangan, Allah bersih tina sifat kesalahan. Allah senantiasa munazzahun dibersihkan dengan berbagai praktek dikir kita, baik zahir maupun khafi. Maka insya Allah dina kehidupan orang moal aya istilah nete semplek, nicak semplak, maju jurang, mundur jurang. Naon sababna? Senantiasa ditingcakeun dina thariqah, senantiasa ditijakeun dina rel, senantiasa ditijakeun dina jalan anu pasti suatu saat bakal nepi kana tujuan. Inilah ciri orang-orang yang berpikir. Lamun can kitu, berarti tanyakeun kana diri urang geus ngamalkeun can perkara nu geus diajarkeun ku urang. Lamun masih kana kitu, berarti urang tanyakeun kana diri urang geus jadi jalma nu dikira teu lancar. Rupina mudah-mudahan kita tiasa kasangakeun intina dina sambutan simkuring. Yuk sami urang ngajak urang semakin semangatkeun deui zikir, baik zikir secara mumpahit maupun berjamaah. Urang geus disponsori, geus disupport, geus didukung, bahkan tuluy dituntun ku guru urang sadayana supaya urang terus silaturahmian khususnya di wilayah Kota Bandung. Atuh nuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.